Aduh. Beres oge ngunjal teh lah. Mang, beres. Atos juragan tuh, tos numpuk sadayana. Urang telepon lah benaran, urang jual, urang cairkeun. Halo? Kumaha ya kai geus kumpul kieu ya? Eh, ilikan we heula ka dieu lah, sabaraha-sabaraha nu gampang tadi mah di dieu. Oh, siap, siap, siap. Assalamualaikum. Salah. Akang ya nu rares nu bade ngical ka ieu teh. Nya tuh kaina tuh. Akang ngobrol di motor we nya. Ayo. Jadi hayang sabaraha Kang ka ieu teh Kang? Aduh, itu udah bingung wawuh kieu mah naon. Kobe akang mah 3 juta lah. Aduh, 3 juta nya. Aduh, kami sih kaina kieu lah. Aralit. Kumaha mun 2,5? Leuwihan deui tuh 200 mah. Kalau 27 atuh. Di kieu Kang ini namanya. Wios lah hayang 27 mah nya. Ku abdi dibayarannya. Ya heula DP nanya. Oh, Wayah nawe nya. Ke nu sabaraha nama abdi anjing di TF lah kumaha lah. Siap, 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 siap. Siapnya. Yuk Kang, abdi pada wih heula nya. Oh, iya. Oh, assalamualaikum. Kayak tulis di TP-an ya. Ngegaji si Amang itu. Adi Mang. Naon juragan? Ari Amang sabaraha poe digawe? 7 juragan. Kayak orang mesin tuh bakal jeung jajan ya mah. Nya juragan nya. Nuhun pisan juragan nya, nuhun. Oh, enam, enam. Nya nuhun pisan. Alah boga duit ini mah ti juragan euy ah. Aduh. Atuh ngan sakieu merena teh juragan teh nya. Alah aku mah kana naon ieu sakieu. Aduh. Aduh mules beuteung teh euy dah. Aya we sakitu. Ye aya geuning ah. Ah, ieu geus teu kuat euy beuteung teh euy. Ih, eueuhan geuning ah. Asup ah. Aduh, asa rarengap beuteung teh tas madang teh aduh. Aduh, mas beuteung yang modal ya. Ayo, anti tuh teh. Ya heula ayaan Kang, dagoan. Yang manten, gua. Oke, atuh rek omeh heula Kang, dagoan. Awas Kang. Duh, alhamdulillah aya boga bagikeun undangan tinggal hiji deui. Punten. Mangga. Eh, nonjang. Jeh, iyo bah, aya undangan ti Alajem. Ti Lajem, kayaknya bahasa boga dulu di Lajem. Undangan ti saha bah euy? Nah, ngomong nama ti Lajem itu tidak asa teu boga kawan orang Lajem urang mah. Tuh urang teh kabagean bah eta undangan. Nya jeung dewek ke kumaha ieu teh? Kabagean. Atuh ngelakuin ka dewek, tanyakeun ke nu ngirimna tuh mumpung aya keneh. Aduh. Mah, budak mah geus kaburu balik aing. Heueuh, aduh teu kapegat ieu teh. Aduh. Kurang ripuh teu goblok duit teh aya undangan jeung teu wawuh ieu teh. Bisa minjem duit teh ieu. Duh. Abah tulungan. Naon mah? Teu boga duit undangan. Sarua bah urang mah. Ngarang sakieu. Atuh nya kumaha meureun moal mere. Nya eta wawuh henteu abah jelemana. Mun mata kitu ieu teh. Keun bae lah. Bet ge jauh di lajam bere-bere teuing lah eta wawuh mah. Wawuh salibat mah lah. Lieur-lieurnya. Tah, gitu. Geus bah tong loba teuing pikiran enak mah geus mending ngopi enak bah ya. Sok atuh. Sok lah ngopi ah. Mending ngopi ah. Sok. Ning eta budak kolontong pisan hayang kumaha nya. Hayang kumaha jang euy pepelontongan kitu teh. Ye, hampura abdi mah naon ngacakan motor. Geus aya kitu mah hayang kumaha sok. Sok Ayo kumaha lo? Cih, anu ribut euy, aing pisahkeun lah. Woi, woi, tong karlut, tong karlut, tong karlut. Geus geus tong ribut ah, mending ngopi we hayu hayu jeung urang. Mending pada mah ya pada.